السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى مؤلف هذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. Halaman sebelah. Halaman sebelah. Kantunam. Amaroka. Utasnam. Antoneta. Bismillahirrahmanirrahim. Amaroka parantos marentah Allah ka anjen. Ayyuhal arifu he eling-eling jalma nu makrifat. Fiha dihindari di ia daerah dunia. Bin nadri kana ningali pimukawanatihi kasajeroen pirang-pirang makhluk Allah. Inadorfiah manana maknawiyah. Bimukawanatihi kasajeroen pirang-pirang makhluk Allah. Litarohu supaya ningali anjen ka Allah. Dohiron tingkahna anu dohir. Piha dijeroen mukawanat. Bi'aini basirotika kupanon hati anjen. Kucir. Cirian dirinya. Aini basirotika teh sir. Kusir anjen. Sir teh hati anu paling lemes. Hati kabagi tilu. Hiji dohrul kolbi. Dua, wastul kolbi. Tilu, suedaul kolbi. Ari suedaul kolbi tesir. Cirian wadidinya. Kola parantos ngadawu Allah Ta'ala. Kun ucapkan ku anjen Muhammad. Unduru kuduna ringali aranjen kabeh. Madza kana naun perkara di samawati nu tetep itu date dijeroeun pirang-pirang langit ila ghairi dalika nepi kalian ti itu ayat minal ayati tina pirang-pirang ayat. Hikmah Ibnu Athaillah anu ka 113. Di dia Kiai Musoni ngajelaskeun. Karena yang Allah marentah ka arifin ningali ka sajeroeun makhluk Allah. Ya teh bahasa teh luas, maka arti boleh salah saliwat di logatan.
Allah marentah ka arif. Jadi mukhatab nanti arif teh. Lamun urang lain arifin, lalaca urang. Teka hidup urang. Hartina teka hidup teh teka asup di dina bahasa ieu Kiai Muslim. Naon sababna? Henteu diparentah lian arif. Salian arif mah moal bisa nempona gitu. Mahjubin tempo ka sajeroan makhluk. Aya naon ta jeroanna? Paling ge lamun mako mahjubin mah ningali muning tempo jeroanna karena beuteung muning beuteung. Bener kan? Jero teh lain jero hisi ka, jero maknawiyah. Lamun teu ditakwil fi dzorqiyah maknawiyah di dia dina hikam halaman 88 insyaallah nu ngartian hikam jadi mutajilah. Sarasar kan ngaji hikam teh lamun teu digurukeun mah ka arifin. Ieu iya, bisa jadi ningali ka jeroanna. Jero teh mana ka? Jero maknawi sanes jero hisi. Pan alam teh aya alam hisi, aya alam maknawi. Ari alam hisi mah alam dunia iya. Namun alam dunia jero, jero masjid, urang jero masjid. Nu di luar-luar masjid. Eta jero hisi. Ari jero maknawi mah sanes kitu. Pamari maksud di jero lomari, besi lomari, lamun hisi. Tapi lamun dorpiah maknawiyah lain gitu kan. Lomari jirim. Ya jirim. Da alam dunia ma alam jirim, alam jisi. Malah ayah anu di malakut bangsa jirim. Malaikat malin jirim, dicabat sesalaman. Malah pepangi, malah karasa kurang. Da lain jirim, malaikat makan. Lahil mahfud lain jirim. Roh urang lain jirim di malaku. Alam nur itu mah. Lamun jero maknawiyah mah iya kan. Jirim. Sajero nana. Memeh jirim nau cisok. Johar fi pirit. Tak perlu belajar bab makhluk cek. Yang makhluk kehukum tak apa jirim joharayuli tak apa ya dunia teh panghina na alam panghandap na maka bangsa jirim arisa memeh jirim na johar pirim johar pirim teh kekebul anu geus teu bisa dibagi sanajan make alat pembesar eta johar pirim. Kewehlah tukang. Panto. Terang panto kah? Saya tak panto. Ari panto di jiana tidak naon kah? Sok tinggalin panto. Kayu. Kaca. Engsel. Naon di? Paku. Naon di itu ya? Lem. Depur. Terus naon di? Sirlak. Cer. Pisahkan ku akang sok panto eta. Cetna pisahkan, keroh kuak. Rangkaian pantona rujat, sini ngagaloler, pakuna ngagoler, engsel ngagoler, araya didinya, no etakene. Ayar kuak panton teh ya, disebut panton teh. Teh, padahal no etakene, jadi menama. Kulantaran teh ayar rangkaian tukang bas, teh disebut panton. Jadi memeh panton teh naon, kayu, engsel jeung sapuratina dirangkai ke tukang pas jadi panto. Tah jadi panto teh dijieuna tina nu eta nu disusun teh. Ari johar pirir, ari jirim naon saperti tanguluk badan urang. Badan urang so disusun tina naon badan sisa. Daging, tulang, urat. Naon deui? Cai, getih,
kulit, daging. Nah eta badan urang. Jadi badan teh dijieunna tina eta. Jadi badan kieu teh dibentukkeun ku Allah jadi kieu jalma disebutna. Badana ieu teh badan jalma. Ari jalma mah encat ya, itu lain pedah disebut pedah kieu disebut jalma lain kan. Geurang ke urang dibahas bab manusia. Da urang tiba heula jadi jelema can apal jelema. Kunaon aing geus disebut jelema itu salapa? Lobana teh apa? Eta sorangan jadi jelema teh nyaho jelema. Hayo batur nyebut si besugan lain jelema. Kehe sia ka aing nyebutkeun lain jelema. Bener ngamukrin. Tapi ke heula. Bener teh jelema urang teh. Daya definisi nah jalma teh lamun bahasa Arab insanun ari insan teh tarifna kumaha insan definisina definisi insan kumaha tangke bakal dibahas kalau lawan ke kadinya basa tu tadi balik deui jirin tina johar pirin eta ka jero eta ka jadi jeroan jirin teh johar pirin tak bahasa jeroan. Ari johar pirin di mana sih? Johar pirin. Ya di dunia kan, ya kan? Johar pirin di dunia, jirin di dunia. Di dunia kan ya. Awalul mawjudat di dunia, johar hayuli. Oh. Johar hayuli. Tadi johar, ini johar ini. Lebih lemes daripada johar pirin. Johar pirin lebih lemes daripada jirim. Bukan lemes kan itu. Johar hayuli. Tangges di dunia. Asukan itu ke alam maknawiyah, ke alam malakut. Sebab jeroan alam dunia teh ayah alam malakut. Di mana cenajengan ilmu eta? Baca tafsir sawi kah? Bukan itu dia Malaysia. Tafsirnya. Hei baca alam teh kebagi apa? Dunia, malakut, jabarut, izah. Ringkasna alam teh kebagi apa? Nu dua kodim, nu dua hadis. Nu dua alam makhluk, anu dua deui hadrat Allah. Jika ngahayal ngobrol aja kan? Ah ya dalilna kan? Cuma jangan kesukaan kurang hayal. Padahal kau mungkin akan karena jalma. Johar hayuli, ya kan? Di mana johar hayuli? Di misal, misalnya di mana malakut? Sejeron johar hayuli ayah misil dunia ya, tapi bangsa nur. Misal karena terang kalau misal nanti akan masuk kulin ke misal karena. Dan misal alam malakut lain bagian seseorang tinggalin misal lain bagian jajahan diri orang misal tapi jajahan ruh kolbu ruh usiru kolbu mau bisa nanti ke misal ruhu lu bisa tinggalin ke misal bangsa dunia tapi bangsa nur masuk mimpi ya kan. Salah saya ingin mimpi, tidak bisa. Itu, aduh, aing penting mimpi, ningali diri sorangan. Dimisal, jasad do iya, dimisal. Dimisal aja, kak. Jasad do iya makin ngagolir, nak bersih. Mimpi akan ketumbak mobil ke Jakarta. Lamun ke alam misal, haeta bangsa nur. Mobilna nur. Jasad akan ngelain nu iya pan keur ngagoler jasad. Ari tadi keur ngimpi pan asa aya awak urang bener. Seperti kieu. Ci sok jasad nu mana eta? Jasad urang nu dimisal. Ya percaya akan teu ya teh. Aduh aing terang ngaji terang kieu terus. Sambut nepo jalma, nepo mobil, nggak saya pun kelekan hidup maju datang kan. Ini misal.
Di misal manur. Maka sakabeh makhluk Allah riwayatna tamati misal kabeh. Aya. Hayang apal urang maot iraha aya di misal. Sok ajaran teuleum mate ka misal. Ruh ningali ka misal aya catatan di misal. Maot urang iraha. Palain teu terang maot. Mending ulah. Iman moal kuat kan? Lamun isuk maot di misal pas akang ningali ka misal, maot minggu hareup isuk rek kumaha ayeuna? Cerik. Meureun tatahar aing boga duit beak teh keburu ku batur. Tapi da mesti ngiakeun duit ka malimat bari inget rek maot lamun minggu hareup bener. Sok akang tumpak kapal mayor, tapi inget minggu hareup maot nikmat mah. Nu matak latif Allah, Rahman Rahim Allah, kanyaah Allah, jalmanu iman can cukup kuat, teu dibuka hijab ka misal. Bahaya semangat. Kanjeng Rasul mah dibuka ka misal. Matak Rasul seseorang, kuring maot poe Senin. Cik Rasul sama. Cerik teh Rasul. Teu ada iman geus kuat. Kakara anu saleh jadi pejaan rek maot. Mal cerik. Ari urang mah sudah ibadah can alus. Dosa loba kene nu can disibaran. Coba duit rek kene. Pamajikan ngora kene. Imah alus betul. Aduh aing maot itu bagian batur. Bener. Cerik. Salihin mah cerik bejan maot kan atau. Dan di dunia nangge boga tekad hakikat hirup mah di akhirat. Di dunia mah yang mah bohong. Naon sababna bohong hirupna maot deui. Nya ari hirup rek maot mah bohong kan? Ya ngaran hirup mah nu hirup teu maot teula, hirup mah maot deui, eta hirup sebenarnya. Ari di akhirat isukan urang maot deui mah. Moal hirup terus, maka hakikat hirup di akhirat. Cek Imam Ghazali sajal manuboga yakin hirup di akhirat eta hakikat hirup. Mimiti boga ilmu. Lamun akang yakin hirup teh di dunia, teh yakin hirup di akhirat, sampurna bodohna. Terang sampurna bodoh. Teu boga ilmu setik-tik kaca. Ah kitu kan. Moal kang nu saleh mah mun maot teh dibejaan atau kas urang dibejaan. Ke isuk ini ke Mekah tumpak kapal atau lain. Atuh, mun teu tulus ceuri. Urang mun teu tulus maot atuh. Maot, tapi cek Allah tong tulus urang. Atuh. Padahal lain solihin urang teh. Solihin mah ulama atuh ka datang malakal maot. Assalamualaikum. Ulun salam mula. Jeung kana saleh mah malakal maot teh janji kan. Aya naon malakal maot? Rek nyabut nyawa anjeun tapi cek Allah lamun hidup geus ngidinan. Aduh aya ngeunah rek maot kumaha urang. Lamun hidup geus ngidinan. Cek Kanjeng Rasul bade dicabut ruhna malakal maot datang aya putra putrina Siti Fatimah tetulus cabut. Apana nuju teu ramah. Disangkana lalaki urang Arab rek nambu ka Rasulullah. Tunggu malakal maot rek nyebut nyawa. Ngan kitu surah Allah, cabut ruh Muhammad. Mun Muhammad geus ngidina. Tuh pan balik deui. Datang deui, assalamualaikum, pun bapa teu damang. Katilu kali, assalamualaikum. Geus calangan Siti Fatimah rek sasauran deui kitu. Kanjeng Rasul dipengker Fatimah tamu agung eta teh tong biharana sok cenah asih. Apa Rasul mah malakal maot? Jerik teh. Teu. Sok malakal maot cicing. Aya naon? Tah kitu. Aya naon malakal maot? Saur Allah kudu nyabut nyawa anjeun Muhammad. Sok. Tapi saur Allah mun anjeun parantos ngidina. Kumaha cek Kanjeng Rasul? Jibril ka mana?
Tuh lepan. Itu angan Jibril bah datang. Can maka dicabut. Eta kan soleh. Lamun itu soleh maka mak itu mal santun. Jadi juga buser ngangkap pengedar narkoba. Asup na jong panto. Udah. Kersare langsung dipangkol. Arek hayang ngung jurudun di bawah. Eta jadi malah kamu teh juga buser kan. Tapi lamun kanu soleh mah ada. Malah mah disaurkeun ye. Guru anjeun geus ngadagoan di sawarga aton ka cisok. Di surga mah eueuh macul ka. Teu kudu neangan duit bener. Wah merdeka pangeunahna surga surga. Di dunia mah beungar kudu usaha bener. Teu usaha beungar mah capek ladang capek ka karaboga. Mah anu pangnikmat-nikmatna hirup jual di surga. Mata ki dieu teh ya. Kitu hayang geura giru asup ka surga teh salah mah. Guru anjeun geus ngadaragoan. Babaturan anjeun nu saroleh geus ngadaragoan ku di surga. Pira ku teh hayang buru-buru bener. Urang mah mung maot sota da nyaho ibadah can bener. Dosa seueur berita ditobatan seueur ge. Tapi maot mampul. Ibadah tara didandangan tapi da ari nyaho salah ibadah matak mau tembung berhadapan anak jeung pimasalahun hungkul kena sebab benar-benar sholat itu benar iman itu benar apa riwayat hikayat cek ajengan namun ek nyukang syurutul mustaqim lelah iman terus di mahsar ayok-ayokan dengan syafaat rek nyukang syurutul mustaqim 7 pos pemeriksaan hiji diperiksa iman 2 diperiksa sholat jeung 1 luina. Lamun orang diperiksa iman, tebener iman orang, 1000 tahun di sel di atas pemeriksaan. Oh, kang ribut dah. 1000 tahun di sel. Kekaran 12 tahun di ribu. Pada di dunia kene. Itu di sel aku malaikat. Bari 1000 tahun dunia, teh kan? Nah, 1000 tahun di akhirat itu beda aja gak 1000 tahun, 1 tahun seberapa ya dunia? Nah, oh, kali kena kena 1000 kan. Bisa dihitung. Ya, Kak. Sapoe di akhirat milana berbanding 500 tahun dunia. Lamun 1000 tahun, ulah 1000 tahun gua poe we ulah aku. Berarti sumaraha 1000 tahunan dunia. Tinggalina tafsir Yasin, sisok. Mata kalau mun inget ka dia mau mau teh kan. Tapi lamun boga amal saleh mah hayang teh. Itu cep tukang tani anu saleh. Ah mending maot aing teh kudu macul. Geus maot pre. Mikiran kabutuh istri bojo moal, geus maot mah. Benar kan? Tinggal menikmati hirup. Sok kan. Lamun akang diperekeun macul aton teh. Bos tong macul sih, kuma uing sih kalau atau kan bener. Pulang ke mulut gua buka mitu apa ngarcuk mitu cicing aja imaman di masjid, kuma bapak segala ke atau tak atau. Padahal itu teh tanggung jawab mitu hak, kamu Allah mau bengar, mitu apa tiba-tiba bengar, bengar mana aja kalau takang gitu kan. Arti misal kemana cis? Bangsa Nur, mukawanat tu bangsa Nur ayat di misal. Lah seorang diajlengkan ngarah tong dilatih. Ya kan, mukawanat makhluk Allah sakabehna didamelna tina Nur Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Eta be bibitna teh eta kan tidinya. Matak Muhammad mah raja namahu pangmulya mulia namahu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi sebab Muhammad teh aya Muhammad hakikat aya Muhammad basaria jadi rasul
Tuh ka Muhammad gecar wawu kan. Mentak syahadatnya kudu tangtukeun. Muhammad mana sih sok menjadi rasul? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keur salat. Sok nangtukeun Muhammad menjadi rasul. Henteu paya Muhammad pe akan Muhammad urang Cianjur malain rasul. Muhammad nu asli makhlukat nu jadi rasul maka kapaham kan? Tah itu mata sok diperingati teh Kang sebenarnya mah muludan kita kudu ngawawuhkeun umatna ka Rasulullah bisi salam nekadkeun Muhammad jadi rasul. Sebenarnya mah eta pentingna. Lain atuh pada masjid sapi rek nyate. supaya umatna ya kena rasul sehingga dina syahadat teu salah nentukeun Muhammad. Muhammad nu mana? Muhammad asli makhluko. Ari Muhammad anu basariahna mah bisa anu niru kan. Aing ge Muhammad kelahiran Jakarta ganti we KTP di Mekah. Darek ngaku Muhammad. Bapak Jaed ganti Abdullah. Anu mah bisa niru mana? Aslul makhluqat. Hiji Muhammad aslul makhluqat mah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi nuturunan Adnan ti Abdullah. Patepung jeung ibuna di kilab. Ngan ka kilab 7 ari ka ti ibuna mah ka kilab teh genep. Ari nasab ciso. Angka sabaraha hiji ka? Angka pangagungna sabaraha? Apa? Da 10 mah balik deui 0 jadi hijinya. 8. Tanasab bisa 8 ge. Ka ditu nu malah nyebutna bisa se. Bapak, aki, buyut, bao, jangkawareng, udeg-udeg, kait ciwur, rengkol, galang, kacang mabur. Sabaraha salah. Tah lamun hek, lamun kakilab teh di irama nama naon? Kait ciwur. Lamun ti ibuna naon? Udeg-udeg. Patepung. Jadi nasab ibu jeung rama teh ngahiji ti kilab. Ngan ari karama mati kusoy ari ka ibu mah dijuruh wajib kan nganyahokeun turunan rasul teh wajib kan dorakeun teh apa engke dialajar di dinya tulis depan teh nya budak cina arapaleun kanjeng rasul wajib terangna sabab bisi salah nekatkeun rasul Muhammad anu mana lahir di Mekah pupus di Madinah putra Abdullah ini turunan Adnan. Tangtukeun ku urang. Mun teu ditangtukeun sadaya teu terjadi kaya Muhammad. Ulah kan tangtukeun. Ibuna Aminah ti dituna tiki hilab nepi ka Adnan. Tuh kitu kan. Cek Kang teh duh ari ngajigeus sekolot mah dengan hese apa lu. Kami poh, Gusti talar ingte 22 di keadaan poh deh. Kumatu anu hiji batu Muhammad anu gaduh nur hakikatil mama dia nu jadi bibi cakabe makhluk keseta Muhammad eta poh mal eta hiji kira hiji mah poh atu tak gitu kan. Jauh-jauh baca kitab turunan Muhammad ke apa sahana terjadi-jadi akan dikumai itu. Gimana diajarnya Kang? Kak Ustaz Maya sepujaan ini itu turunan kan pika tirama kemana ti ibu kemana tulis apa tokan si poh. Anu paling ulah poh mana? Muhammad anu jadi bibi cakabe makhluk anu basariahna jadi Rasulullah sallallahu alaihi lalu dipapai ku abdi kan. Pilihan makhluk manusia. Pilihan manusia mukminin. Pilihan mukminin waliullah. Pilihan waliullah para nabiullah. Pilihan para nabiullah para utusan Allah. Pilihan para utusan Allah ulul azmi. Ulul azmi aya 5. Pangmulyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta Muhammad Basariah teh rajana makhluk Allah dibandingkan jeung Hajar Aswad mulia Rasul kan. Sahebatna aya Baitullah mulia Rasulullah. Kan
Masjidil Haram mulia Rasulullah. Masjidil Haram didamel tina nur Kanjeng Rasul. Surga didamel tina nur Kanjeng Rasul. Neraka didamel tina nur Kanjeng Rasul. Raja makhluk Allah Rasulullah sallallahu alaihi. Dan ayat asul makhluk kok nyata nur hakikatil mama dia kasabara. Salapan. Ari kasapulun. Nur dat al Ari Muhammad didamel ti mana? Tina nur dat Allah. Oh kan. Jadi asalna Muhammad teh tina nur dat Allah. Miskan dat Allah mah kasapulun. Ari 10 no balik deui ti Allah balik deui ka Allah. Matak datang ti Allah eueuh balik deui ka Allah. Melak cabe hejo. Hejo ti mana? Ti Allah. Ayeuna jadi beureum. Cik nu hejona ka mana balikna? Ka Allah. Beureum katangna ti mana? Ti Allah. Kaya ta ahli tauhid nu kitu kadana. Yeuh mah mikir hejo ka mananya jadi eueuh. Bisa ya berem-berem nanti mana itu? So kan? Ti Allah balik deh kak. Nah, gitu ti Allah teh. Allah Nur Muhammad asal makhlukot. Jadi makhluk kabe. Jadi makhluk teh tina Nur Muhammad. Nur Muhammad tina Nur dat Allah. Nur dat Allah ayat saja tina dat Allah ke-11. Ngan kunhu haram mal bisa ningali sir urang kana sajatina dat Allah. Matak sajatina dat Allah mah teu bisa katingali. Ada mun mahdud. Cik Ali Maripan. Aduh. Haji teh kadinya miser depuyeng ya kan. Sanggup paham ya teh di bumi. Nerangkeun ka bojo bisa. Handphonena jalankeun buka. Ari teh sanggup nerangkeun handphone berjalan. Sokang ledang ngaji, poh deui aing oge. Okay. Sing cerdas kan? Tak siapkeun. Siapkeun teh handphone aya. Tah kitu. Ya insyaallah aya ngaji di YouTube, bakal apaleun sarerea. Sadunya bakal apaleun. Ilmu nya teh. Tah kitu kan. Akan geus sabaraha kali ngaji ilmu kieu. Kakara, paingan ulang-ulang. Aing ngaji 18 tahun can ngaji ilmu. Aduh, teh perlu wudu salat ka Allah teh nyaho. Ngaji diri teh apal, teh apal saha manusia teh. Bade diaji manusia eta. Para apal urang ka manusia. Kita apal lempatan akang teh. Di imah bari ngahuleng. Aing teh insan laki isi insan kamil itu. Setengah jelema atau sampurna jadi jelema itu. Tak gitu kan? Ku Allah sinar ningali arifin kak sejeroin muka mana? Tak ningali tekadinya. Masih kaya tukang makhluk kabe di dalam tina nur Kanjeng Rasul di Allah. Tak ningali kadi itu ka Allah. Ka asul makhluk kot. Ka mana? Nur hakikatil Muhammad. Dia nur hakikatil Muhammadiyah di mana? Tina nur dat. Berarti lamun ningali Nur Muhammad eueuh makhluk kabeh. Da geus balik deui kana asal. Lamun ningali kana asrul Muhammadiyah Allah hungkul matak anu wujud. Da Allah hungkul salian ti eta mah teu wujud ngan martabatna diwujudkeun. Kapaham kan teu? Matak ulah ngaku aing aya ulah kudu nga kudu rumasa kuring diwujud kuring waktu ieu keur diwujudkeun ku Allah di masjid tadi kuring keur dihirupkeun ku Allah atawa sakuring hirup poho nya eta lamun naik aing keur hirup keur poho ka Allah da lamun eling mah rasa dihirup eta hate eling. Lain hati eling Allah, Allah nyebutan Allah yang ukul. Bari suku lempang ku aing. Nu eling mah gerak suku Allah nu ngagerakeun hirup Allah keur ngahirupkeun, wujud Allah keur ngawujudkeun. Eueuh nu urang kabeh nu Allah. Ta eta eling rada ka. Eling hate teh kitu kan. Akang keur tawaf, anu ngagerakeun diri tawaf sa
Allah diri urang jeung pagawean tawafna jeung hajar aswadna jeung nu dipake tawafna kabeh asar amal Allah. Sanu kagunganna Allah dan nyeuna ge Allah. Mana nu urang cisoka? Matak balik ti Mekah teh rasa alus, rasa uing kepeke. Nu Allah, urang bisa tawaf timbul tina jamal Allah. Mun Allah teu ngaluhirkeun sifat jamalna di urang, cadu urang mah bisa tawaf. Loba jalma nu jagjag ge teu bisa tawaf. Bener kan? Karena Allah teu nulungan. Mun dibisakeun bisa, mun ku Allah teu bisakeun, teu bisa. Artinya dibisakeun ku Allah ditulungan ku Allah. Nu penting menta tulung ka Allah. Sok menta tulung. Mun butuh duit sok menta tulung ka Allah tara. Atau ingetna usaha ka mana? Hayang butuh duit ka mana mah duit mah. Inyong mah kami teh hayang. Asok menta tulung Gusti tulungan butuh duit teh asok tara. Asok. Bersyukur mun asok. Daya nu poho ka mana ngan duit ka Allah poho. Jadi we petunjuk kana hate ka mana kudu ngan duit. Rezeki keur nyumpanan kabutuhan abdi di mana Gusti ayana tanyakeun ka Allah. Yang hari jadi di kaler, tangan kak hidul pasal lingsingan. Jadi kita ada hasil, nggak setahun kaler. Kakara hasil, mesti pada doa yang kedua. Oh, nanti nanyakan ke Allah. Betul nanyakan ke Allah. Mesti rezeki abdi di mana? Di kidul. Kak hidul, ayah kita langsung papangi. Benar. Nanyakan ke Allah. Minta tuh, dulu. Dengan arupa halusna, minta teka lima perkara. Akang mau minta kudu papatahan. Minta mesti apa we? Nu alus kan. Minta teh. Yo mau minta duit keur motor. Minta duit keur barang dahar. Keur ulin. Cik atuh kan. Barang penta teh ka Allah teh nu alus. Partoskeun lah nu alus. Bisa salah minta kan. Ya kan. Nu alus teh nu dipenta nu kahiji iman soleh. Iman anu marifat bil jami, bahasana iman soleh. Iman nu teu kacampuran ku musyrik. Eta nu alus ka modal hirup. Tukang salat tapi musyrik, naon kaalusan salatna kan? Moal aya nu ditarima ku Allah. Matak aya keterangan sahaja jalma nu nauhidkeun Allah, maka Allah bersama itu jak orang. Urang lamun keur nauhidkeun Allah, Allah bersama kita. Sing inget kan? Tangtu Allah nulungan urang. Matak aya keterangan sahaja jalma nu nauhidkeun Allah, Allah ngaharamkeun asup neraka Allah. Sok. Nu salat teu can puguh, diharamkeun ku Allah. Aya saha nu salat haram ka neraka. Ari salat ria aja ujung. Itu. Nauhidkeun salat bari nauhidkeun Allah diharamkeun asukan neraka. Nah gitu enggak. Ari salat bari musyrik. Ka Mekah pulang anting tapi hate musyrik. Papagih jeung lambang tauhid tapi tauhid dikeun asukan hate. Dina letah we tauhid teh Allah nunggal. Tapi ari ceuk hate loba. Pangeran teh cakapeung kana duit pangeran teh pan. Cakapeung kana jabatan pangeran teh pan. Sama cakapeung kana diri pangeran. Tenang kumaha aing pokona mah. Tuh bener pangeranna sa. Meunang aing eta teh kan ku pangeran. Ari meunang aing teh artina nyiptakeunna kuring. Bisa jadi hebat uing sama uing usaha. Pinter usaha jadi hebat, jadi hebat tejian urang. Cisok ayam tejian ku Allah kan? Poh ka Allah. Musyrik teh, musyrik pangeran kan? Aing pangeranan. Loba jalma nu ngaku pangeran ngan teu sadar yen eta teh jalma keur ngaku pangeran karena teu ngaji ilmu marifat jeung ilmu tauhid. Geus vulgar wae malah tarik hati akan. Kunaon rek akan teh teh? Balas ke harja atau balas puyeng? Oh, kak. Singkat, Pak. Jadi, nudihi tote, yaitu arifin. Arifin,
tingali sajeureun makhluk. Itu kunaon diparentah di ieu dunya? Sir arifin ningali ka sajeureun makhluk supaya di dunya bisa nyaksi kana kasampurnaan Allah. Jadi lain beja Allah dat anu sampurna teh. Daukiyah urang dina kasampurnaan. Di diri urang aya nu alus, sakapeung aya goreng. Sampurna bisanya nu alus, bisanya nu goreng. Nu alus bisa jadi alus, nu goreng bisa jadi alus. Nu goreng bisa jadi goreng, nu alus bisa jadi goreng. Kudat anu nyiptakeunana. Matak lamun aya nu goreng, tong kaceurik, bisi nu goreng teh alus teu urang. Ari beungar jeung pakir alus mana? Sing jujur. Alus beungar. Tapi urang pakir. Bisa jadi cek Allah ente mah kudu pakir. Sabab pakir ente jadi kakasih we. Tuh, Pak. Sok akang ayeuna rarasakeun diri. Hadir di dieu sabab seurting artos atuh nepi teu peti ka 200. Acung nu buka duit loba di dieu. Boga geter di bawah kabeh ngaji padahal jajan. Bener kah? Sabab tepati beunghar aing bisa hadir di pangajian. Coba lamun aing loba modal keur ulina meureut keur di Jerman mah keur ulin. Bener kah? Ke Prancis ulin. Ngaji ke mana? Gara-gara teu boga duit jadi hadir di pangajian. Alhamdulillah. Jadi dipakirkeun teh dina pakir aya nu alus jeung abdi. Naon hadir na pangajian. Amin. Nu penting mah nu alus kan, bener. Nu alus alus nu goreng ge ah. Ya mah boro-boro nu goreng, nu alus ge goreng. Eta mah cilaka. Boro-boro maksiat salat ge teu jadi alus sabab riya jeung ujug. Eta mah disiksa ku Allah ibadah. Lain di surga ibadah teh keur disiksa di ku Allah. Jadi sholat teh penyiksa eta mah lain akibat surga. Nauzubillahi min saking beduna. Tah kitu kan. Ya di mana kieu mau sanip di dia? Saseuran kitu. Kapan eta dina Al-Qur'an unduru madza bis samawati wal lamun hegi ulah, lamun ningali nak tinggalian tuh. Buaya di jero langit tung di bumi, di jero di dia, di luhur ayah bentang, di anak ayah nu arane. Eta ahli dohir ngartikan ayat iya gitu. Tapi ahli tauhid malin gitu. Lu tadi mana nak? Sajero. Jadi di nalika ningali ka makhluk, anjen hate kudu tajali ka Allah. Maka anjen dina nalika ta'aluk jeung makhluk, makhluk jadi alus ke anjen kabe. Tah kitu kan. Supaya jara di alus kabe, untung alus, rugi alus. Nu alus-alus, nu goreng alus. Anjen nalika ningali makhluk, kudu tajali ka Allah. Nempo ka sajeroeun kawanan. Dina kitab hikam, aya nu wani nyoret kitab hikam di dieu. Ulama mana cisok nyewanian nyore? Sa'alam dunia mengakui kebenaran ilmu hikam. Ulama Cordoba, ulama Mekah, ulama Mesir. Ulama mana wae oge ngabenerkeun kana kaayaan kitab hikam. Matak cek sakal manu nu nyarahan hikam teh aya 55 ulama besar. Urang mapal hiji wae ieu hikam teh. Anu disarahan ku Abdullah bin Ijazi. Aya hikam Al-Hadad batur lengkap. Ngan meulina jauh ku ka Yaman. Di Garut ge hese di mana heueuh teh. Tak abdi lamun ngobrol cina hikam. Anu ti Imam Al-Hadad loba nu araneun daueun. Bahasa naro ringkes man hafadzul fuad hufidu minal fasad. Sajal manusuk ngaraksa hate ku Allah dijaga tina pangih jeung karuksakan. Moal ruksat jalma nu ngurusat emang. Jadi jalma sangsara di dunia, jalma rusak hirupna gara-gara teu ngurus hate. Naon teu ngurus hate? Teu netepkeun benerna akidah. Lamun akidah zaigoh diantep ku urang teu digadasan, teu ngurus hate eta ngaranana. Salah niat teu ngurus hate.
Salah pate kanan tengurus hati. Ruksak hirup gara-gara tengurus hati. Kade ulah nyalakan mitoha. Gara-gara aing kawin ke budak Mang Jaib, aing jadi sangsara hirup lain. Gara-gara ente tengurus hati. Oh kan. Saeutik kesalahan mah sebenarnya. Geus puyeng ieu teh aing hirup kudu kumaha. Geus beuli tali Roma, apel jin dibeli. Wah, sagala geus dikumpulkeun. Dukun teh beak 1000 mah beli hiji. Anger tergejeg ku aing hirup. Sabab mah tanyakeun ka ulama nu belajar ka guru mursyid. Tanyakeun guru mursyid ka jawab tina ajaran Rasul. Salah na hirup sangsara hirup. Teu bener hirup gara-gara teu ngurus ha. Saan wani nyoret man hafadzul quran kufido minal fasad. Sajama nu ngaraksa hate dijaga ku Allah tina tiba kana karuksakan. Najan dagang rugi sakapeung, rugi moal ngaruksak dirina. Bener. Lamun rugi teu ngaruksak diri moal naon-naon. Moal digubrak kana dosa, dosa moal ngaruksak dirina. Sebab Allah bisa kentobat, benar kan? Untung ke diri gue. Mata cek Ibnu Athaillah. Wa man ladzi faqadaman wajadak. Naon nu goreng ka jalma? Naon perkara nu datang nu goreng ke jalma anu tajali hatena ka Allah? Nu alus-alus nu goreng hakikat alus. Tigu beragana dosa ge iman kalah naik. Sebab Allah nggak bisa kentobat. Tapi zaman itu terjadi ke Allah, boro-boro dosa, sholatnya terjadi alus, sama beriak, jadi ujub sholatnya. Jadi sombong sholatnya. Nah gitu kan. Dia balas semangat, tapi kangesan kan. Seberapa menit deh kan. Sok dulu kan. Geslah bahasa anak nubi yang mayatanya. Kepaham deh kan. Nyuhun kenten ulima. Hiji iman soheh. Cunkan ke Allah kan. Abdi ker di Mekah kemari. Nyanyi haji ker di Madinah. Abdi di maktab tu ke mana. Sebab ke abdi mak. Wui umroh rek langsung haji. Istirahatnya seperti. Tapi kayaknya canan-canan dia tegak. Mentakjung ngecing dia. Pimpin jarahku anu. Pas terang iyalah. Ilmu nama di dia gesok haji. Pemisli ilmuan. Itu ya kan sal tukto sal tukto ayah hadis Rasul ke kupingku abdi di Madinah tina bab sal tukto sal tukto menta anjen dibere anjen ku Allah menta kan masak menta tera menta nak kan jeng ta'aluk jeng nafsu wae itu dah nu alus menta dia tuh kan ku Allah tuh dibere teh untung mesti menta duit kerjudi untung untuk dibere disalametkeun lamun dibere wah tikus lu bener kan sal tu tuh hayang ke Mekah kah tinggal hoyong usaha naon usahana lain megang kain nyeng celenya boga duit 10.000 5.000 ke umroh rek nepi rek henteu kana 35 juta mah can nepi ge aya milik mah ini bener anu penting usaha kan. Wa may yataharral khaira yu'tihi saurasul. Sajal manu hayang alus bari usaha ku Allah dibere. Sok piraku bohong atuh kan Rasulullah. Sok gerak ge aka yang celengan. Kada tong dicokotnya ka ibun ka kabeje teh. Ieu mah keur umroh 3.000, 5.000. Ka mana we nepina mah ka? Aya nepi hakikat, aya nepi secara syar'i. Ini ke Mekah, akang, ceng-celengan, ini merek, kebatura, sahawenya akang, kekau nama atau usaha maju, akang jereng-jereng, antek sangka, menang bati, ayah bebaturan, aneh masuk ngaji, mingrek ke Mekah, antarnya, mari abdi ngawas di Cianjur, cek aja ngana, kang, abdi rek umroh, jing syukur, dimana buka duit, tak ayah jalan marek ngaji, tetangga, arek umroh gitu, tetangga mencena ilmu na teu bisa di pamahane ku abdi teh kulantara merendah lieur pikir-pikir itu ari rukun mah jeung syarat sah eta mah gampang ieu usul ka Allah nu ese mah
taruh kijeng surupna geus jeungan anter uing di ongkosan uing jeung tuh banya tuh nyang karek ini pantere angeus yang celengan kekeramunan suara jeungan eta sesebat akang nyaritakeun yang celengan 200 ribu ini bener. Ulah mikiran 35 juta kan yang penting usaha ku Allah dipere berangkat tah gitu kan. Maka hayang ngobrol teh teh kunaon teu boga duit keur mah teu boga duit teh hayang ah teu dibere ku Allah teh. Hoyong kan. Karena alus mah asal hoyong urang usaha bisa nyengcelengan nyengcelengan sabaraha wae kadugan. Dibere ku sal tuto sal tu arek mere mitoha duitna eueuh menta ka Allah. Ya Allah, abdi teh mere 5 juta mah. Ah, ka mertua ieu teh karunya. Nyuhunkeun atuh Gusti. Dibere ku Allah, ka dibere. Ngan amun geus dibere tong dicontak. Datang 5 juta, rek mere 5 juta. Eta dipake meuli udud sawareh. Nah, 5 juta datang bikeun ka ka mitoha. Kumaha uing keur meuli udud menta deui ka Allah bener. Era teh pun menta ka Allah keur meuli udud. Era teu. Menta ka Allah. Ah, kang teu peneri. Aduh. Tah kitu mah. Nuhun ka ayeuna ge ge menta, tapi di bapa tahan mentana ulah menta duit keur meuli udud. Kahiji nyuhunkeun iman anu soheh. Nu bersih tina musyrik jali jeung musyrik. Dua, nyuhunkeun ilmu nafe, ilmu anu manfaat. Tilu, nyuhunkeun amal soleh. Gusti, amal ti abdi teh sing soleh. Jauhkeun tina amal salah mah abdi. Amal teh hayang selalu anu soleh. Nyuhunkeun ka Allah, dibere ku Allah. Sal tu'to. Ngan usaha. Hayang soleh, hayang soleh. Masuk usaha tara, naon sana. Belajar ke guru. Hayang soleh tapi teu belajar. Moal da teu usaha. So, kan gitu. Opat. Nyuhunkeun harta mahmudah. Harta nu jadi sabab soleh. Beuki beungar urang beuki bener. Beuki beungar hate beuki eling. Beuki beungar beuki soleh. Harta mahmudah disebutkan. Kalima. Nyuhunkeun turunan anu jaradi ahli Allah. Mun bahasa Arab nama nasab kurroti ainin. Turunan anak incu anu ngabungahkeun hate urang. Turunan anu saroleh. Kan we aya nu beungar, budak teh anu fakir. Aya nu seueur artosna, anu henteu, anu pinter, anu bodoh. Nu penting kabeh sing jadi ahli Allah. Kajen tukang buburu kakasih Allah ya. Jadi jama beunghar, beunghar kakasih Allah ya mah. Bahasana kieu ka binasabi qurrati ainin, ke bahasa Arabna. Turunan nu jadi ahli Allah nu ngabungahkeun hate urang. Dunya akhirat. Lima. Ah. Doana ti ditu dasarna make doa Rasulullah. Doaul qurbi nu aya dina kitab Imam At-Tirmidzi. Pas abdi muka kitab, mata sing daek mukaan kitab teh ka. Mun can bisa macana, diajar ka jeung. Ngara bisa buka, trai teh dibuka aya. Doa karerepet akan masuk karerepet. Masuk atawa karerepet wae ngaku poe. Doa karerepet disebut tage doa ulkur. Gitu. Tingali ku abdi teh ieu saur dina kitab Imam At-Tirmidzi dawuhan Rasul nu katampi ti Malik bin Anas.
Rasul mun aya karepet sok ngadoana teh kieu ya kan. Tuturuti mah ka Rasul. Serah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu. Ya Qayyum. Bi rahmatika astaghitsu bika. Budak sida barisan maca doa ya. Urang turunkeun ilmu teh ka bojo urang. Teu ijabah urang sugan bojo urang. Keur didolim ku urang hayang doa ijabah duh. Atawa urang keur didolim ku majikan asa teh. Tenyokot duit, disangka nyokot duit. Mudah didolim tongkel kemajikan mendingan doa atau bengar. Jawa anu didolim mustajab doa. Kau mau doa karena putih Rasulullah. Wihande. Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ari Qayyum teh dat nu wujud kebutuh kanungayakeun jeung teu butuh kana tempat dikeun cicing eta Qayyum ngaranna mana Qayyum ya hayu dat nu hirup tekadkeun salian ti Allah anu hirup maka teu butuh urang kana maot butuhna ka Allah boro-boro sare nunutan kitara Allah mah da hirup ari urang mah sare ge osok malah lobana mah sare ya hayu ya qayyumu bi rahmatika astaghitsu abdi minta tulung tak itu bika ka Gusti astaghitsu bika abdi minta tulung ka Gusti sokna urusan naon urang mula pake dolim ke batur minta tulung Gusti mitoha segera maot ngarengan warisan salah eta mah geus eta mah mun minta nu salah mah ku abdi ge geus stop santri mun minta nu salah Gusti tutup ulah mustajabna alangan geus Gusti sabab picilaka mung boga santri cilaka nu alus-alus wae karerepet tuh patur geus lunas haji aing 10 juta deui ya. Mangkani saminggu deui baca buru-buru astaghitsu bika bener kan ya mah kudu didawamkeun kan bayananya tuluykeun mentana ya ku abdi dibenerkeun Rasul masa gitu ngaduan astaghitsu bika. Jika abdi kudu dituluykeun sebab jalma menta bisi salah. Bi imanin sahihin hiji. Menta tulung ka Gusti hayang dibere iman anu sahih. Tak belajar terus marifat jeung tauhid. Supaya iman sahih. Dua. Wa ilmin nafi'in. Tilu. Wa amalin sholihin. Opat. Wa malin mahmudatin. Budak kurang kan di sini amal. Nuker kuliah, ker sekolah, hasil ilmu. Benar kan? Nuker usaha, sinahara, sinusaha. Baca jakta, ya. Itu. Majima teu keburu ka coba duit mah na YouTube we gampang. Ah kitu. Wa malin mahmudatin. Upat. Lima. Wa nasabi qurrati ainin. Turunan nu jadi kabungahan hate. Artinya naon? Moga-moga turunan abdi teh Gusti dijadikeun ahli Allah ku Gusti. Keun wae nu fakir jadi ahli Allah, jadi kekasih Allah. Nu beunghar jadi kekasih Allah, nu bodoh nu pinter ge jadi kekasih Allah. Moga-moga turunan jadi kekasih Allah. Pimal kan? Sok urang buluntungkeun ti ditu. Tingali ku Akang di Sikalangko.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Qayyumu bi rahmatika astaghitsu bika bi imanin sahihin wa ilmin nafi'in wa amalin sholihin wa malin mahmudatin wa nasabi qurrati ainin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amalkan ya kak. Sabar balik amalkan anak. Tekudulila-lila. Mun peting 2 jam. Serem bingung. Tadi bagus. Atoh. Untung. Dan 15 tahun lagi tak masak. Mirip yang mepeting 2 jam. Muntah sanggup pagi 2. Memeh pulam pesalat isya. Saja. Kolwat, bebeja ke bojo. Rekolwat, mikir ke Allah. Oke, memeh subuh, saja. Nah gitu kan. Mun kaliwat istighfar. Waduh, ayin kaliwat. Udang-udang, jam genep. Gitu. Sebab capek, ya, peting tas digawe. Tukang buru, nusa jamre. Istighfar maha adil Gusti Allah. Tekudulilah nu mampu urang 2 jam. Ngabada salat 11 kali. Bada salat fardu. Tah kitu. Adanya 100 kan. Itu eta di mana aya karepot baca kurang. Lain diamalkan, tak ada karpet dibaca. Atuh ngedul, bedobrek. Asah terus. Itu butuh ke asah, pasti asah. Pas butuh, seket, bener. Kan wae, ayah nama karpet kebaca terus. Di mana ya karpet, Allah nulungan, selesai urusan urang. Ayah masalah itu selesai. Sabab ditulungan ku Al. Sing yakin nunyin masalah Allah menyelesaikan ya Al. Minta tulungnya ke Al. Astagi subika. Abdi Gusti minta tolong ke Gusti. Nah gitu. Dan ngabejaan. Etate sarangka. Terang sarangka bedog. Ari ula sarangka nahera. Bedognya lengi. Usahakan. Maca eta. Bari hate makrifat ka Allah. Atau bari-bari eling. Tebisa usul ke kak. Mun bisa. Bari usul. Tidak bisa usul, merokobah. Eling weka Allah, bari anu antang elingna merokobah. Ngintip-ngintip. Ari ngintip dan ngalikon, bari jeng antang. Ari jaman ngalikon, bari culang-culang, malin kayak ngintip. Berit ngintip, ucing ngintip berit, antang ngali. Gitu. Iraha bijil natin aliyah. Ah, gitu. Ka Allah kayak antang orang eling. Kia aing terdikirkan ke Allah. Baca doa eta bari mari bari manfaat. Pertanyaan deui, biasa sok tatanya wae. Ku abdi pangnanyakeun da akang teu nanyakeun. Lamun ieu teu mental ajengan aya kene, aya ngan moal ayeuna bersabuk kitu. Termental kene wae. Make doa keur dapat aya kene, aya dina kitab Imam Bukhari Muslim. Ieu mah ditajrib ku Abu Ali. Dipitnah ku hiji jalma diasupkeun kana panjara. Abu Ali menang beja ti jalma anu nyimpen penak jeung Kanjeng Rasul rerencanganna. Abu Bakar. Eta mah Abu Bakar Ali rerencanganna nyimpen. Ya, bejakeun ka Abu Bakar Ali cik Rasul. Baca doa karepet nu aya dina kitab Bukhari Muslim. Nah kita Imam Bukhari ayah doa karena baca eta langsung isuk dan bejakan kurang rencangan anak baca cek Rasul dia penting impi pas dibaca hari takennya dijilkan kenapa nyarankan tak itu matak disebut nah doa ul kurbi kurbun terbingung kan nalika orang susah nuskap dia mentok kan dia mentok kumaha wae serba salah baca eta si bapak ngan ayah nak kerucan baca latihan itu ngasa isukan mun butuh karima baca nya tama isukan bersambung nganu laeureun ngajina isukan
Engke moal kebagian anu kadua ya. Ah, mun teu mental ya itu. Wah, aya tungtungna ilmu maka di Allah. Maka Rasulullah dilahirkan ke muka bumi ieu pikeun ngabantu umatna nyelesaikan masalah karena dunia tempat masalah. Tidak ada manusia yang tidak berhadapan dengan masalah. Sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi banyak berhadapan dengan masalah. Kiai banyak berhadapan dengan masalah. Jangan lari kita dari masalah selagi kita hidup di dunia, tapi harus pandai menyelesaikan masalah pakai ajaran Rasulullah sallallahu alaihi cep ajaran Rasul mun kieu masalah kieu kumaha nyelesaikeunna aya kabeh ge ka cukup ilmu nu disumpingkeun ku para rasul ka sahabat ka umatna lebih ka urang dipake ngajawab pikeun nyelesaikeun problematika hirup urang di dunia timimiti hirup lebih ka maot selesai kan. Lalu waduh bingung duit maloba ngan anak kieu teh soleh-soleh jadi bari heueuh aya budak saroleh duit kurang gitu. Pamajikan jika bemo, aduh riweuh deui mah. Moal angeus masalah maka ulah hirup di dunia mung berhadapan jeung masalah. Ceuk ajengan aing mah di Bandung, pindah ke Jakarta loba masalah di Bandung mah. Masalah ge jagat di Jakarta ge jagat Allah. Aya deui masalah, ngan beda. Ulah mung berhadapan jeung masalah. Di mana aya masalah, ingat tah. Oh, paingan. Cek keterangan ad-dunya darul masalah. Dunia tempat masalah. Namun urang geus mung berhadapan jeung masalah, hirup di dunia rumusna ngan hiji daftar ka kubur. Selesai. Moal panggih jeung masalah, tinggal mempertanggungjawabkeun masalah. Ribu maju kena, mundur kena. Geus lah, belajar ka guru mursyid. Ajaran Rasul pikeun nyelesaikeun Mas, semua ajaran agama Allah itu sebetulnya ilmu untuk menyelesaikan seluruh masalah. Maka awah jalma teu boga masalah, pangijeng ajengan seuri wae juga teu boga masalah. Moal malah loba kere ajengan masalah ngan pinter nyelesaikeun. Sugi-sug masalah jam 8 beres. Masalah di harita beres. Tah kitu. Ari urang boga masalah hiji 10 tahun teu angeus. Atuh kalah numpuk masalah ya can angus datang deui masalah datang deui masalah tungtungan nama malcugan dina meureun jadi suniwan geus biar anu ngajak wampu ngajawab mah lain dukun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi pintar mana dukun jeung Rasul sisawak tanyakeun lah aku mau percaya kene ka dukun daripada ka Rasul nanyakeun ka kiai nu paham ajaran Rasul. Cek ajaran Rasul kiai, lamun kira-kira na ieu usaha keur pajajet guru kumaha abdi teh nu bener? Tah tanyakeun. Engke guru mursyid ngajawab, aya solusina. Maneh atuh macet wae usaha macet. Tah pake jalan ieu cek kiai teh. Tah loba jalan mah. Lain usaha ukur rezeki madmon, rezeki mauud, rezeki muttaqin, rezeki maksum. Macet jalan rezeki maksum kasab teu bisa bener. Urang kemana gue rezeki jalan nu sajen madmun kumaha ada jalan rezeki madmun belajar ke kiai maka ari loba jalan mah urang pan aya solusi so abdi teh tasik ka Bandung macet di gentong singaparna bener singaparna macet jalan tikus jalan tikus macet enggeus pake ojek bener kah jalan sakrona jalan rorage macet, jalan setapak leumpah. Aya leuleur geuneupi. Tah gitu kan. Apa sih dulu?